Neng Eis, anu gelis, A Jimmy, Neng, cobi A di toel, atau napi badai di ciwit, atau napi badai di sun. Tah, gitu, mohon tos di payunan ku A, sesah pisannya A, digepuk gue gitu, dikeprek. Alhamdulillah, karaos ku Neng, karaos. Subhanallah, Neng, etate, dinten iye, proses iye, teh anu kapungkur hayalan, sekarang sudah jadi kenyataan. Neng dan AA sekarang sudah robah status. Anu kamari-kamari mah mungsa ukur hubungan bobogohan wuku, tapi enak parantos janten suami istri. Dina rumah tangga bageur rahayu bakal katimu, kabagjaan bakal kapendak, upami aya doa di sepuh-sepuh hidup. Tumalik itu bageur satu acana urang ngalengkah jauh, urang mitembean niatan tina hati anu ikhlas, urang sungkeman heula ka ibu kalih karama. A'a sarang Neng nugelis rupina nama ngadeg heula bageur ngalengkah dua lengkah ka palih payun. Mangga calik mama, calik dua nana. Subhanallah, alhamdulillah. A Jimmy, Neng Eis geura teuteup ku hidep bageur saha payuneun anjeun. Eta teh mama anu ngakandung hidep ti kawit alit dugi ka saageung kieu anjeunna. Penuh pengorbanan, perjuangan, dukulu, pet nyawa, ngabelaan hidup, hayang jantan, sakieu teh. Anjeunna ikhlas, ridho. Pengorbanan mantena teu hayang, dipulang tarima teu hayang, dibalas jasa. Mung hiji bageur nyaeta, hidup hoyong katingali bahagia, hayang katingali bajak dina kahirupan alam dunia. Mangpang mengpeng aya payuneunna salira, urang kepangan, urang pendakan, urang menta pang doa timantenna. Bulung bung janda hayu ngembat jalana kawaluya. Bulung bung janda hayu ngembat jalana kawaluya. Mangga acara sungkeman dibuka lapat basmalah. Aa Neng mangga majeng ka payun cepeng panangan mama teras sungkeman. Mangga bageur cepeng panangan mama sungkem kana pangkonanana. Bismillahirrohmanirrohim. Mama abdi hapunten, duh mama nuwun ninggali ampunan anu kasuhun ti doa anu diseja. Rumaos abdi talobeh seueur ngajaheutkeun mama ampunan anu kasuhun ti doa anu diseja. Aa Neng dirangkul mamah nak bageur dipeluk hareweskeun kana cepil nak suhunkeun doa nak suhunkeun pangampunna. Mamah ieu abdi Jimmy, ieu abdi Eis putra mamah. Dina dinten ieu abdi parantos laksana rumah tangga, doakeun ku mamah mudah-mudahan rumah tangga abdi aya dina giduran rahayu ginanjar kasalametan. Sapalih deui Neng dirangkul mamahna, aa palih ditu. Dirangkulna sapalih ditu aa na kitu gelis kaset anaking anak mamah. Doa jeung pangampura mamah moal kudu dipentak bageur beral geram yang rumah tangga. Mugia hidup tumuwuh nanjung rahayu nambat darajat tebih balaina parkeurjeuna. Didoakeun hidup bageur araking kembang soca pangharepan putra putri mamah. Cekap diesun ta arna dua nana ku mamah. Mamah diesun ta arsi aa jung bageur araking. Alhamdulillah hirobil alamin. Ngadeg Neng aa oge ngadeg. Salajengna tadi oge tos didugikeun ibu Rama dina dinten ieu parantos janten dua. Peupeujeuh anaking ulah dibeda-beda, ulah diwilah-wilah, ieu sami tunggal-tunggal sepuh urang. Aa ngalih ka mamah, palih ditu ka mamah Neng, Neng oge ngalih ka mamah ti Aa. Sakadapan tingali bageur ieu sepuh urang anu enggal parantos resmi ieu ulah dibeda-beda, peupeujeuh ulah wani-wani milaraan mantena. Prak bageur geura sungkeman ka mamah cepeng pananganna nyuuh dina pangkonanana. Mamah ieu dinten ieu abdi parantos janten putra mamah. Abdi bade nampi tugas, abdi bade ngalaksanakeun
tanggung jawab abdi gelis kaset anak tinggal gerak miang rumah tangga kumamah ditampi pisan mugia hidup singgiluan rahayu ginanjar kasalametan tong salempang tong hariwang sok bager dirangkul mamah naa dipeluk mamah mugia abdi ditampi kumamah kusadaya kula wargi itu dibeda-beda di wilah-wilah sapalih deui aa neng dirangkulna alhamdulillah jung kaset urang hirup babarengan samiuk sauyunan insyaallah rahmat sareng kabagjaan kanggo salira dikecup keningna nu kaset nu geulis alhamdulillah hirobil alamin aa neng ngade mangga oge mamah ngalih deui ka tempat anu parantos biasa tadi ngawitan kantun apa apa ngali mangga apa ngali apa paling dia manawi apa neng paling dia pada di payunet neng apa nah paling dia apunten ada di papa paling di tu sami pada selangsung papayun payun ak jimi tingali ingkang rama menjadi bapak eta teh tangkal na darajat bagir insya Allah darajat tak kasayan darajat tak kahirupan kanggo hidup oge neng sami ingkang rama ayah hidup nya ahna deudeuh na subhanallah alhamdulillah tan wates uangna geura tepangan bagir geura kunjungan margi mantenna pisan anu dugulupet nyawa ngabelaan hidup ti kawit alit dugi ka saageung kieu subhanallah alhamdulillah sok bagir cepang panangana duh bapa abdi hapunten lahir jeung batin duh bapa abdi hapunten lahir jeung batin duh bapa abdi hapunten seueur kalepatan muga bapa salamina ngadorong ngadoa kanggo abdi amin ya robbal alamin aa neng dirangkul ayah nak bapak nak bager bapak ye neng putra aja ye abdi putra bapak hapunten abdi tangtos pengorbanan bapak anu sakitu ageungna kanggo abdi ku abdi katampi bisan mugia bapak sing damang sing sehat kalayan pengorbanan bapak dicatet ku Allah subhanahu wa ta'ala sing janten amal soleh anu nyalametkeun kanggo ayah kanggo bapak salamina sapalih deui neng sabelah deui gelis anaking puputon kembang secak pangharep pangkasep oge sami anak bapak bral gramiang bager gerak rumah tangga doa bapak salamina kanggo hidup alhamdulillah disun ta arnaku apa disun nu kasep nu geus jung kasep alhamdulillah semangat neng tah diberikan semangat oleh ayah yang begitu sayang dan cinta kepada neng alhamdulillah hari ini sudah terlaksana menjadi seorang istri dari seorang ajimi aa ajimi ngalih panginten ka apa ti dia oge neng ngalih ka apa ti ditu tah kitu Jimmy ayah bade nitip amanah kahidep bager putri nak nu dipikawalas pika asih tikawit ieu mangga tanggung jawab hidep candak kana kasayan kamaslahatan kasalametan kabagjaan lahir batin mangga neng aa cepeng panangan ramah hidep ayah ya abdi Jimmy putra ayah abdi nyuhunkeun pangdoa ti salira tuduhkeun papatahan atik didik kana jalan rumah tangga anu sae da ayah sareng bapak mah parantos seueur pangalaman mugia jalan rumah tangga abdi henteu mendak jalan anu henteu sae salamina aya dina ridona Allah subhanahu wa ta'ala cekap bager dirangkul ayahna aa ayah hapunten abdi doakeun abdi oge bapak abdi hapunten abdi bade rumah tangga hoyong janten kulawarga anu bagja alhamdulillahirabbil alamin dikecup keningna ku bapak ku ayah jung bager sing panjang punjung panjang yuswa gampil milik rezeki nah alhamdulillah huap kadedeh ti mamah bager dinaiten ieu dilaungkeun hiji dua tilu bismillahirrahmanirrahim allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar atas aa nikmat a mantap a sedap a lan seset seset kene mohon sakali atanya pante acan ke ayat cai kanyana silih kocoran cai kaheman atos mamah ayah kantun ayah sareng apa enaknya ketan mamah pali dia iya na posisina ngagendeng bapak mamah tekeng wakali ih pada saya dina iya nah gitu mikanya ah mikadede si kasep si neng tiasa dituang tewae katingali lah asal
caket kana baham nugelis teu sawios mun. Teu sawios teu dituang oge nya. Mangga hiji, nah dua, ayah sareng bapa tilu. Alhamdulillah jung bageur sing sarehat sing daramang wararas badan rahayu balung walagri getih parantos ti mamah ti ayah ti bapa sumangga linggih deui. Aa nikmat dipasian tuang ku bapa nikmat. Mantap, lejat. Kumaha a? Seuseut keneh. Seuseut keneh adatna. Ayeuna mah masing-masing huap munggaran neng dipasihan hiji sewang. Mangga neng sejak ngahuapan nu kasep caroge hideup papayun payun. Mangga pandangan anu teu nyepeng naon silih sepeng a nyepeng bade ti handap ti luhur a. Ti handap. Oh ti luhur tos dialihkeun. Eta sepeng sih neng. Mangga plek kumaha ti handap wae heula mun dibalikeun deui ti handap. Mangga a tingali sang bidadarimu, sang prameswarimu. Gelisnya a. Neng ganteng si a, cantik keren. Nu geuli. Oh, teu cenah. Subhanallah, alhamdulillah. Mangga huap munggaran sareng kedah sareng hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Engke mah sagala rupi ge nya neng a kedah sareng ulah aya anu miheulaan di komando kuat tanapi ku neng neng aya keneh oh hiji deui mangga lah panginten cepeng ku neng oh ku bapa wae aa ieu aya milik hiji deui dina rumah tangga pepejeuh ulah cicing wae di bumi nya geulis kasep tapi kedah berikhtiar untuk mencari napakah rumah tangga ayeuna mah leupaskeun heula tanganna. Iye urang rebutan, iye sangu rebutkeun ku sahawai anu kenging bade ku neng kuah etama panginten etama milik salira. Namung upami kenging ku sahawai pepeje ulah dituang ku nyalira tapi kedah dibagi dua supados tiasa karaosan atanapi kanikmati berdua. Siap, satu, teacan A, persiapan tangannya, dan akhirnya siapa yang dapat ini? A, tuh, ih! Langsung kawit nama bade posisinya berbeda tos teu sawios bakat tingkunya ah dedeh nu geulis alhamdulillah neng caina aa kakitu panginten dina rumah tangga masing penuh romantika sing penuh kemesraan salamina nya cu sok ieu cai kanya ah ka dedeh ti duaan sumangga supados di silih leueutkeun neng nyepeng hiji aa nyepeng hiji mangga sami aya naon ah di sandak atuh. Toslah si mbah ungkoh panggitan upami teu tiasa dilihat teu sawet. Sok neng nga masihkeun cai ka hiji. Oge a ka aneng sareng. Ah gitu. Ulah miheulaan. Satu, dua, tiga tahan teu kenging kahandap teuing bilih. Ngawasuh tos sekap. Alhamdulillah. Ayeuna masing-masing neng ngaleut masing kanggo neng. Aa oge kanggo aa siap. Hiji. Dua, tilu sarang bager. Subhanallah, alhamdulillah. Parantos cekapnya, neng. Salajengna, aya bakakak. Tuh, aya bakakak. Jadi aya naon apa ya? Ah? Paha. Paha, langsung kena paha. Naon deh, ah? Eta, dada. Dada, aduh. Naon deh, ah? Tunggir. Tunggir. Disebatan paha, dada, tunggir. Hiji deui dihandap naon? Hulu. Hulu, hulu hayam. Tak terbuka. Peupeujeuh upami dina rumah tangga rejeki alit bejakeun alit rejeki ageung bejakeun ageung ulah rek sumput salindung. Urang betot ieu bakakak betot kanya ah ti duaan sing saha anu kenging ageung bagianana insyaallah bakal ageung milik rezekina ah sareng neng ngadeg sok. Margi ieu hayam jajangkar kiat kabina-bina sok. Abade nyepeng naonna? Aha deui wae. Siap. Urang betot kuduaan upami engke kenging acungkeun hiji, dua, tilu betot, betot. Alhamdulillah aa kenging ageung. Nu ageung atanapi nu loba sing nyesa milik rezeki. Nu aa mah simpen heula. Atanapi nu neng cepeng ieu kok cepeng ieu. Sanes ping-pingna ku aa cepeng. Nah, nu neng simpen da ari istri mah sok krik-krik gemi. Ieu hasil usaha aa pasihkeun ka neng, pasihkeun ka neng. Pasihkeun ka neng, neng ieu hasil usaha aa. Mangga neng calik, calik.
sarang AA calik mung upami neng upami keng usaha AA aya kaperyogian tu peujeuh ulah pelit kedah ditawisan kedah dibagi nya ulah pedit ka anu masihanana AA kumaha bade ngaraosan bakakak bade bade naon AA paha. Geus kana paha deui. Da mun da aya pinter sia ama milihna teh paha. Ai paha mah da caket ka terminal. Mangga di raosan sakedik we. Di sopasikeun sakedik ka AA. Ah, tos ka mohon. Mangga dituang ku, mangga. Nikmatilah ieu ping-ping bakakak. Atos ah. Raos ah. Nikmat ah. Mantap ah. Lejat ah. Lah disanguan sanguna ti payun. Kieu pangten A nya aya eta mun pingping ieu bakakak kalintang raosna engke bakal mendak pingping anu pangraosna pingping meja tadi mejana dicandak kitu. Ayeuna tepeng ku duaan sok sing regreg pageuh ayam teng tanam aya milik duaan sing tiasa ngarosan ku dua neng dipegang. Na Aa oge megangna ku duaan. Tah siap mangga dituang sasarengan silih gegel. Bakakak atau nampi ping-ping hayam anu nembek kenging siap hiji dua tilu mangga dituang ku AA ku neng alhamdulillah AA rada seneng kana bakakak alhamdulillah neng iya cekap parantos silih gegel kanyaah kabingah rezeki tiduaan parantos rengse atas pengen terakhir ayah sawer hiji deh mangga bade dilaksanakan urang buka kuhaleuan urang kawit kuhariring ngecep Jimmy anu mirip Aliando haleuan nganung tiwejang hariring nganung pepeling hariring ngandung pepeling bismillah jantan wini tanam bugi gustina ngatayungan elis asep anu rendengan mugia kasalametan neng eis anu mirip Natasha Wilona ngkehlah salamat nupangantenan ulaya kakirangan singa tiasa sasarengan sangkaan ayadina kasenangan acan ngkepan ayah piulang helak lagu ke neng kanggo neng istri wajib sujud tuhu satya babakti neng gelis neng eis anu mirip Amanda Manopo nyumponan dika istrian rikriik gemi miara pirejekian gelis penyesak ge asal mahi neng idep teh janten patih goa bageur dina rumah tangga ekonomi atanapi jalanna lalu lintas dina ngatur-ngatur ekonomi eta bagian neng sing rikrik gemi ayeuna kanggo nu kasep aa aya aa Jimmy aya pameget jati ninga pancuh pamatri nu tigin ati cep Jimmy deui anu mirip Aliando deui terus kanten andak ganteng nyumponan dika istrian kapamegetan nyumponan kapamegetan anaking a hidup sebagai suami pepejeh kedah jadi imam anu sae candak minij rumah tangga hidup sing janten kula warga anu sae sok ngahiji ngarangkep sing patri rangkep repok jodoh teguh iman turesaro lehate wakil teman takwa ka ilahi walagri rarabi
hinulurahayu pasianulah seneng siaa ya pada dialungkan neng oh hiji hiji mun aawe nu iya pangtan aawe aa di pasian a oh kumamah terus cekap iya kumamah di pasian arto sadayana iya ayah 8.400.000 mung iya maanu iya mangke pada hiji hiji rada terakhirnya neng tekeng rada ayana iya namanu urang seep kondelan umamah sadayana dibagi wawargianana bade titongo heula ngawurkeun ana bade sarangan bae ieu teh. Hah? Apan ameh rada lami. Bade titongo heula tilan heula. Hah? Titongo heula cenah siap urang marulung. Yuk urang sawer babarengan hiji dua awur sawer nadi awur awur artos nadi awur awur artos nadi awur mangga ti isti ayeuna ti mama neng ur awur sawer nadi awur awurkeun eta sawerna awur sawerna di awur ur awur sawerna di awur ur awur balon ge di awur yu urang sawer babarengan yu urang tabur kadulur-dulur entong papisah bisi pajauh tampian ya tineng siap kekep kuduaan ya mah 5.000-an sarang 10.000-an nugadu milik tekeng ngarajeleng kadieu ah mangga kuasa rek neng dibagikeun mudah-mudahan hiji dua wur awur sawerna di awur sawerna di awur sawerna di awur aya hiji deui teh ti aa wur awur sawerna di awur sawerna di awur alah budak subhanallah alhamdulillah sakitu mugia hidup anaking panjang yuswa tebi bala para rizki dina anjar kawilujengan amin ya robbal alamin.